Sedih mah kieu. Urang teh banding menang Lalajo Persib. Tahun 2018 tapi tanpa atribut teu menang nyanyi, teu menang naon-naon. Geus wae maneh marawa masker dibekom we di stadion teh. Asli, amun teh kitu geus wae Lalajo di imah. Ayeuna naha urang nanya beut caricing wae menang banding kitu teh. Persib teh kabogoh urang, sabeulah tinu hate urang, kabogoh dikitu-kitu teh saria caricing kalakari weh Supardi Nasir. Sedih urang mah euy ningali bobotoh ayeuna teh. Bener teu? Hanya urang, kacinta urang eleh ku bisnis. Geus aya urang. Ya, eleh ku bisnis bener teu? Tapi anggar support urang, nyah urang cinta.